Sakadang monyet maling cabe. Isukna cenah sakadang monyet teh papanggih deui jeung sakadang kuya. Sakadang kuya, "Kuk, hayu urang maling cabe teh ayeuna mah." "Hayu." Jung cenah adindit ka kebon aki pangebon. Nu boga keur sare di saung. Ger wae kebonna diranjah kuduaan. Monyet ngawes-wes kana cabe. Kuya ngadekul nya tuan pining. Teu lila cenah sakadang monyet ngagorowok. "Hah, lata. Hah, lata. Ceuk sakadang kuya bari ngosom. "Ulah garewas, isina bukan nyaring." Sakadang monyet calangap bari rundat-rindat. Cimata rumbai, teu kawawak kulada. Teu lila gorowok deui cenah. "Sah, lata. Sah, lata. Nu bogana nyaring kagandengan. Sakadang monyet jeung sakadang kuya lalumpatan. Kuno boga kebon diudag, dibeledik bari diamang-amang paneunggel. Tapi monyet mah teu beunang. Ari kuya da boyot kerowok ditewak. Hah, sia beunang ayeuna mah ieu kuya anu sok ngaruksak kebon aing teh. Red bae dicangrad dina tihang saung. Ari balik dibawa. Tah pamajikan, kuya isukan pencit recah kitu ka barudak. Ayeuna mah kurungan welanan. Kade we leupas, eta teh bisi teu nyaho anu sok ngaranjah kebon urang teh. Paingan papalakan urang roncong-roncong wae.